Dituna sebenarnya pacak kotak mundur. Oh, tukang rias mundur. Tukang rias pengantin. Nek kadudi nyasab. Eh, masa jeung mata jeung cincin irung berian cincin irung beli. Udah, Neng. Neng mana? Rancak kebo ke mana sih? Atuh rancak kebo mah lain ka dieu, Neng. Di JPS na tujuna ka dieu. Sok gede amat HP. Naon teh ketika naon? Ih, pokokna ka rancak kebo nek ngarias bedul. Eh, kalau bedul mah teu rias. Oh, udah kan. Ieu Neng terusna pacak mandi. Ya kada hiji nu seureut tawon. Nu hiji deui jadi seureut. Mending capek tukang. Ngetik ka naon? Hah? Jangan serok. Serokna, yo lokasi. Serok lokasi. Ah. Yo. Eta jangan serok lokasi. Jangan naon cong ina. Serok. Jangan senok. Serok. Eh, iya ayeuna. Naon? Dagang-dagang kopi. Iya, mbak tolol. Nu hajat kadang-kadang sok jorok menang kopi. Aduh, eta mau gelasna bae. Jeung naon kopi nu mah? Tadi ge mantas di kebon aya lecek hayang nyaho kunaon. Kunaon da? Dibeli orai sanca. Ya, untung aing bisa lepas. Lain maksudna. Kamu teu lepas aing di jero orai sanca. Aing pasti ngarias orai sanca. Maksudna aing orai sanca ngabeuli pan awak nu leceknya. Bisa mah doangnya buatnya. Aing mah heuras. Jadi eta orai sanca ku aing di senang ngamuk. Oh, pas nu leubeng aing gila. Jadi kena balik deui. Ya, iya, si awak itu saya mau anak berdua pantas ya. Iya, iya nanti ya. Bro, iya hiburan. Iya, iya kayak bulan lo banget. Lampu dusun. Lampu. Hiburan. Iya. Tuh bacaan aja dulu. Nyanyi aku. Ah, saya nyanyi moal. Bisa. Nyanyi naon? Lagu Maya. Maya naon? Iya, bisa. Ayam. Maya lagu Maya. Oh, lagu ayam. Aing bisa lagu India, ge bisa lagu India. Bisa. Ham korong. Ham sia. Ham korong. Tuh hareudang ah, panjang deui. Mimpi udah uwuh-uwuhan ge. Ah, nitipnya ah. Eh, jero naon, jero na. Hah? Jero na. Eta orai sanca tadi. Bang gerbok lu, eh. Jero. Wah, kajoget bae beunang atuh ah sia. Neng mah kosok gitu ah. Kunaon? Heuh, atuh teh atuh. Eh, aing maneh teh miara jenggot jang naon kana awewe? Hah? Miara jenggot jang naon? Eh, tuh teu jadi nanaon. Itu jelema kitu ah beungeutna jorenya. Mana? Bisa kamu tuh bisa acak-acakan sia teh. Sudah ngeleuh kaca. Lagu Maya. Minta ka saha? Eh, udah. Godong heula itu teh aya. Kunaon? Terlihat apa tuh keperawananku. Ulah gendol. Muter, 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 muter. Aduh, ini lepasin wae sih. Aing eta lagu jaipongan we lah. Kita mah nyanyi nyanyi. Woi, naon aing kasambar baledek tolol. Yang aing keur main geus meureun. Oh. Ah, lagu Maya ke diberi 200. 200.000. 200 perak. Aing butuh duit. Aduh, mau ada Pak Rudi. Pak Rudi, aduh tadi mau aku wah. Jang bayar naon tadi jana? Hah? Jang bayar naon tadi jana mau aku. Mana Pak Rudi eta? Oh. Eta Pak Rudi eta mau aja. Pak Imam? Hah? Buka Imam. Rudi. Oh, eta nya. Ocong, ocong. Eh, siapa ulah sama sih? Ah. Ulah. Ih, baru kene. Iya, aing tadi ka kabon deui ieu nyeureut-nyeureut taon. Kalau tak taon beuki sabulah doang. Orang ngetek eta taon tas nyeureut ieu heugeun. Orang kadaluarsa meureun. Nyaho. Bisa ieu botak. Heeh. Anu handap botak tuh. Ah, geus ulah ngomong eta kebet itu di imah. Naon deui? Dibere ku akang. Ih, najis. Pasti ah yang make kan. Iya. Dot, mana mun tadi deui, mun nyasar gampang. Ayo. Tah, ieu tadi dia Siloam tah. Ah, Tadi dia tah bencongan. Bencongan, itu kan kodar tuh. Iya tengah-tengah ya kuburan ya. Ya, belah dia. Naon? Islamik. Maya coba. Langsung bae lah nya. Langsung pakai halal. Moal pakai halal. Ah, make. Oh, dia. Sakit di dinya. Batu masih lompat ki sama. Kasieunan ah, wasieun cek ih neng kadang-kadang muter sorangan. Hei, sama ki ki Aya bukuran juga. Yudi gila deh bahan aing. Siap bukur siap jore amat. Ki saya jore amat. Ah, yang kawin jeung ieu. Bukan bae anak-anak kecoa. Apa banget tak? Hah? Kedok. Banget. Kedok eta mah. Make kedok. Asli asli mah cek itu. Kedok eta mah. Asli mah kitu. Asli, asli. Coba kedok. Ya. Genit dia kedok lain. Kedok ieu mah eh. Coba. Modal. Kalau dia bantu soekeun. Ih. Maya. Musik anjing, musik. Lagi anu main musik anjing. Itu tuh musik, anjing jengkel maksudnya. Bukan musik anjing. Aya anjing. Maya. Kasurupan. Eh, kesurupan. Keluar sih. Bukan, anting neng coplok, iya 700 juta melina. Gimana? Ngimpi. Maya. Dimas. Coba tinggal gaya sih, suara saya bener dah. Ulah make kieu ulah. Suara gendang tuh. Mas aing makanan. Ayo ya. Kopi tunang. Cing lu. Ayo. Mai. Nah, kita kitu ku sia. Muni purus. Atuh cau kagena batu. Purusin bedas deui. Aing ge ngomong diseureut taon lalagaan. Aing dililit orai sanca lalagaan. Ieu digebuk bebeneran. Maya. Baca tadi gitu. Kalau di tangan. Ma di mana? Neng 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 neng. Di mana? Di mana? Eh, lagi awe mah leuleus ini. Leuleus, leuleus ini leuleus. Lulus sih lulus ya bibir aing kacatok kereta. Mas aja teh berarti mah bagus. Tuh, bagus banget sih. Terus itu tuh lah. Kemana ini? Aku sudah rindu kepadamu. Rindu, rindu, babe masih kecil. Aing ngelawak naon sih ya sebenarnya. Ayo, ya. Ulah eza baya, ulah eza baya, ulah eza baya. Gerah harutang, gerah harutang, gerah harutang. Haneut watang, haneut watang, watang gerah digoreng. Tapi goreng pada duduk kayak kajian teh barek kieu ge panjang mah. Ya. Sia nyanyi teh menta. Besi pohon. Ulah hareudang we. Udah, udah. Jepongan, jepongan. Hayang eh. Aing da karias. Kariasa. Betul. Buka kos ya eh. Jelema naik ke diri ku aing jelema bolon. Eta mata nyantuk naon nyaho teu? Penyakit panas tadi.